Besar, besar, besar. Mana di mana? Tanya lu. Hai. Kenalau nak siap. Naik mana ke jeruk? Naon gitu. Soalnya orang mah sahurna kaberangan. Hari mana puasa tuh? Boro-boro tadi ge minta duit ka indung. Adon dicarekan. Jeung naon atuh? Jeung meuli lotre teh ya? Heeh, mangkane karek datang lotrena. Oh, karek datang lotrena nya? Heeh, karek datang bieu. Karek moal. Hayu. Di mana kene? Iya, ke OTW. Buru, orang geus di base camp yo. Hai mana kunaon salah seri sorangan? Kamana mana? Hayu urang neangan panjang ngopi. Hayulah.